Para mitra sadaya, mangga urang lajengkeun deui dongeng judulna Si Gombrang Para Mitra. Sabada namatkeun bagian kahiji, ayeuna urang teraskeun bagian kadua. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun ti Mang Jaya Official tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahanna. Mangga para mitra sadaya, atuh nyanden ai cenah para mitra urang Sunda kolot-kot urang baheula tos naon teh mere tanda urang kanjeun neraskeun wae cenah para wargi nyaeta naon-naon nu kantos disebatkeun ku kolot-kolot urang baheula nyebutkeun cenah para mitra ai kembang jambu air teh namina lumenyap cenah para wargi. Naon cenah meuni make sebutkeun lumenyap duka atuh Mang Jaya teh teu uninga para mitra. Naon sababna lumenyap teh kitu? Pedah kumaha kitunya para wargi? Pedah harita cenah sepuh anu ngawitan pisan nyebatkeun eta kembang jambu air lumenyap teh pedah kumaha kitu? Nya eta mah rupina tos janten warisan budaya ka urang sadaya. Janten warisan para mitra, warisan kitunya. Warisan budaya tanpa benda gitu. Jenten warisan bukan benda gitu nya. Nah, di antara dongeng oge para mitra warisan budaya tanpa benda, bukan benda. Atuh atanapi non benda. Mangga ai nu sanes mah warisan budaya teh naha keris, naha tumbak para mitra sadaya atanapi jamparing gitu nya. Warisan budaya teh atanapi naon we para mitra bedong dan ai dongeng mah warisan eta ge namung ta bukan benda sanes benda para mitra atanapi teu katingali jungkiringna gitu. Janten kembang jambu air namina lumenyap para wargi. Ada ai dongeng nu judulna Si Gombrang karangan Dede Rukmana dina bagian kadua urang lanjengkeun wilujeng ngadangkeun. Kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahanna. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Si Gombrang. Si Gombrang ieu para wargi karangan Dede Rukmana KS. Ayeuna teh nincak bagian anu kadua. Para wargi kaum dangu, kaayaan di luar estu sepi jempling ukura dipapaesan ku sora cihcir anu disada peuting harita. Caturkeun peuting harita di hiji imah nu gede tur wewek. Di jero rohangan tembong saurang jalma pangawakan jangkung gede. Atuh para mitra jangkung gede simbar dada, beungeut beregud bantes pisan disebut cendengkot kahot. Memang disebut dedengkot ari sabab di lembur etama moal aya nu teu wawuh ka saurang jelema nu katelah Ki Jaladri. Ari Ki Jaladri teh sabenerna dulur keneh jeung Ki Arnasan teh deukeut dulurna teh. Lamun panca kaki, Aki Arnasan ka Ki Jaladri teh boga sifat anak nya eta sebut Alo teh. Jadi hubungan antara Ki Jaladri jeung Ki Dempak teh kapi adi. Antara kolot Ki Dempak jeung kolot Ki Jaladri memang adi lanceuk. Nganya eta kolot Ki Jaladri geus taya dikieuna. Teu pisan boga nanaon sabab hirupna ukur ngalajur nafsu ngumar amarah sedengkeun kolot Ki Dempak nyaeta Ki Arnasan estuning loba kabogana. Nya dumasar eta Ki Jaladri menta warisan ka Ki Arnasan. Ku Ki Arnasan tuluy dibere najan bari satengah kapaksa da puguh lain hawakna ngawaris sabab ukur kasebut sifat Alo. Ki Jaladri sanggeus dibere lahan ku Ki Arnasan tuluy dijual ka Ki Dempak. Duitna dipake ngadu nepi ka leudisna. Kajadian saterusna Ki Jaladri menta deui lahan ka Ki Dempak. Tapi ku Ki Dempak teu dibikeun da geus jadi milikna sokomo geus dijadikeun tempat moro. Antukna Ki Jaladri nafsu terus rebutan jiwa jeung Ki Dempak nepi ka Ki Dempak binasa. Sedengkeun mangsa harita kaayaan anak Ki Dempak masih kene orok atupon nya kitu kene Ki Arnasan teu bisa majar kumaha. Ngabandungan nu jadi anak mandi getih ukur bati ngajerit dina hate. Sedengkeun pamajikan Ki Dempak kapaksa kudu daek jadi pamajikan Ki Jaladri
nya akhirna teu bisa majar kumaha. Boh Ki Arnasan, boh pamajikan Ki Dempak kapaksa nurut ka Ki Jaladri. Jadi panca kaki nao para mitra indungna si Gomrang teh pamajikan Ki Jaladri ngan ijin nu sabaraha kitu. Ieu mah kalakuan Ki Jaladri we nu teu eucreug kitu para wargi. Jelema nu ngalajur nafsu ngumara-mara. Kumaha akibatna jalman model kieu para wargi hiji tang jiwaktos tangtos aya balitunganna. Dina kaayaan peuting nu sepi jempling tembong Ki Jaladri nu keur diuk bari ngabandungan caritaan budakna nu katelah randu teh. Samalah kadenge Ki Jaladri kedah tumanya ka si Randu. Randu, da bener sia eleh jajaten ku ngaran si Gomrang? Cek Ki Jaladri neuteup seukeut ka si Randu. Bener bah, malamun tadi di bongohan mah kuring mah kasoran bah, nya eta teh licik, leungeun kuring ditewak di bongohan. Keun ku di bongohan teu matak nyeri eta we, meni nangtang ka Abah sagala jigan heueuh we. Cek si Randu mimiti nyeun pitapak ka Ki Jaladri sangkan kaluar nafsu jeung amarahna budal. Memang kitu gambaranana. Si Randu harita ngadoni kanu jadi bapana. Nyebutkeun yen cenah si Gomrang teh anu buktosna aina digambarkeun, disebutkeun si Gomrang make nangtang-nangtang ka bapana nu katelah Ki Jaladri. Kumaha hal ieu akibatna ka Ki Jaladri? Pikeun Ki Jaladri anu memang percaya kanu jadi anak. Hatu harita ge ngagugu kasing sakur kana carita anu jadi anak. Percaya sagemblengna kana caritaan anu jadi anak anu ngadoni. Langsung we tuluy nyarita. Balik dedengean si Gomrang wani nangtang ka Lodaya. Kurang ajar sia. Sakalian dipodaran jeung si Arnasana paduli kolot. Bongan teu bisa ngawarah kanu jadi incu. Leuh mun bincuan bener. Pilah kadar incu timu di jarian. Si badul sia. Cek Ki Jaladri nu memang teu nyahoeun mun si Gomrang teh anak teges Ki Dempak. Atuh berarti anak tere manehna. Lamun Ki Jaladri keur hohoa ka pihak Ki Arnasan sedengkeun di tempat sejen. Nya eta di jero pangkeng rohangan imah Ki Jaladri saurang awewe. Roman beungeutna beueus ku cimata. Si horeng nya eta pisan pamajikan Ki Dempak. Nu harita kapaksa ku Ki Jaladri dikawin sasat musuh salakina. Teu karasa biwir eta awewe teh kedah carita. Jadeuh teuing. Karunya teuing ka Ki Abah Arnasan. Digoreng-goreng ke Abah Arnasan teh urut mitoha aing. Kolotna Kang Dempak nyata salaki aing duh hiji dosa nu dilakukeun ku aing baheula. Geus wani miceun orok tapi lamun teu dipiceun sasat. Orok nu teu tuah teu dosa rek dipateni ku Ki Jaladri. Dedeh teuing Kang Karta. Hidep gubragna ka alam. Heueuh, ka alam rame teh ukur marengan kapaitan. Pait Allah madnan patrawali nganajan hate aing raheul kiwari. Tumuwuh rasa syukur jeung bagja ari sabab cenah orok anu sasat. Beunang kandung aing kiwari dirawatan ku aki tegesna. Heueuh, didoakeun ku Emma Kasep. Si horeng ngaranna mah Karta teteh. Nantinya hun, atu para wargi sadaya, ku Ki Arnasan mah dilani sejen, alias si Gomrang. Cek Nyimas Romlah bari terus nungkupan beungeut teu kuat nahan, engka sedihna. Di sejen tempat kadenge Ki Jaladri kedalisan. Randu, sia montong cicingeun euy. Di kiwari geura ulik aji pangarti elmu aji katijayaan. Geura alaka bisa tikeur budak malah manar Andika jadi jago mulai tandingna deuh. Gaganti Abah. Kudu aya gaganti Abah teh. Ulah cicingeun geura ulik pangarti teangan elmu. Elmu kadugalan, elmu silat, elmu nanahaon teh pokona penting. Atuh bangsa muhit ka siluman silemin kudu ku urang diteangan elmu. Lantaran dina muhit eta urang bakal namahan katijayaan. Lumatak euy, sia pokona mah kudu niangan ilmu pikeun gaganti Abah kene. Keun perkara si Gomrang mah gampang. Poe isuk urang warah sakalian urang podaran ditines jeung Asi Akita jeung aki-akina tuman. Manehna pokona mah yeuh sia pokona mah sia geura reureuh ayeuna. Cing kana geura sare. Mangabah cek si Randu terus cengkat muruk ka pangkengna. Hate si Randu bungah guliga. Ari sabab harita kahaneul hatena baris dibalas kunu jadi bapana.
Kocapkeun isukna para mitra kaum dangu, panon poe mencar ti wetan di papag ku recepna sora manuk. Memang kaayaan panon poe mah para mitra, lamun munculna ti beulah wetan ieu tanda-tanda kakawasaan Allah. Allah tarat cidra tina janjina munculkeun panon poe ti beulah wetan. Unga poe panon poe ti beulah wetan. Ieu tanda-tanda kakawasaan Allah. Atuh para wargi sadaya, di mana panon poe geus moncorong ngahirupan sing sakur nu ala di aya di ala dia nu aya di alam dunya ieu. Anu nimulkeun kahirupan pikeun sakumna manusia anu kumelip di alam dunya. Harita para wargi kocapkeun. Atuh panon poe mencar di papag ku recepna sora manuk. Kaya di jelemur estu rame ku jalma-jalma nu rek marancen gawe. Balawiri nu kakaler nu kakidul nu kawetan nu kakulon. Pada-pada mancen gawe ngalaksanakeun tugas sewang-sewangan dina ngoning neruskeun hirup di alam dunya ieu. Lantaran memang tujuan manusia neangan kahirupan, geurapek aranjeun neangan kahirupan di alam dunya. Marangana jeung raungna sora hayam nu kongkorongok, harita ti jero wangunan imah aya nu kaluar disidik-sidik ki jaladri pisan nu boga maksud rek ngajorag ka tempatna Ki Arnasa. Sakabeh urang lemur estuni ngarasa gigis, miris, ku lelewa ki jaladri anu memang jelema sahao kadua gaplok. Atuh lain baik kitu, dina ngoning keur nafsuna ki jaladri make kolu maehan batur. Di mana geus maehan ieu eueuh wanuwani nguruskeun. Lantaran memang ki jaladri mah jelema nu dipikasieun ku sararea. Aya nu wani-wani nguruskeun berarti kudu ngalawan ka manehna. Geus pasti serah bongkokan sarua jeung asup lauk kana bubu. Samalah saurang jelema urang dinya meni mamanapan tumanya ka Ki Jaladri. Aduh, bade angkat ka mana, Su? Cenah eta jelema nu katelah Ki Jabur atawa Ki Jabur ngadenge pananya anu sopan Ki Jaladri lain bunga. Malah sabalikna morongos ka Ki Jabur nurutkeun pamikir Ki Jaladri. Ki Jabur geus wani cucunga bari nulak cangkeng jeung haok polotot. Sigarek bijil hamatana hauk Ki Jaladri nafsu pilih ngambak. Naon sia geus poho deui kumaha carana nanya ka Si Jaladri? Aduh, nakedah kumaha, Sun? Ki Jabur kerung semu kaget. Coba sia kalahkan nanyakeun dagu sia kumaha carana yang harupan kegedean deuleuh. Sia kudu nyaho saha nu pangjeguna di lemur jeung pangjagona di lemur lintang ti aing deuleuh. Geus moal aya nu ngambeuan, heh. Moal diambeuan deuleuh ku aing. Kusabab kitu sia kudu deku. Andika kudu deku hareupeun aing. Kumaha gari? Ceuk Ki Jaladri. Ari urang lemur barang ngadenge aya ribut isuk-isuk kene gentak muru. Tapi nya kitu barang jol ge sakabehna tayan wani ngucap kusabab sakabehna geus nyaho saha ari Ki Jaladri. Para mitra sadaya, Ki Jaladri barang mirengeh jual jal jalma. Tuluy ngabagi meneteup, geus kitu pok nyentak. Rek naon sia datang ka dieu, hah? Rek sosoro kojor. Nyingah sia, mun teu hayang bodar ku aing geuleuh. Hayo nyingah. Wani-wani datang sosoro kojor dibanting sa ku aing. Geus teu bisa majar kumaha deui da puguh tayan wani ka Ki Jaladri. Akhirna sakabeh baralik deui ka jabati Ki Jabur nu terus cicing sabab dicarek ku Ki Jaladri. Jabur, jalma sakeupeu jeung bajuna. Ayeuna peta jeung karep anjeun kumaha? Narik nurut ka dewe kudu deku malikan ucap nu tadi atawa si aing disiksa dibanding ku leungeun aing nu meber ieu. Ceuk Ki Jaladri bari leungeuna geus ngancam ka Ki Jabur harita teh. Duh, na mun heuras jeung peureus caritaan teh Ki Jaladri. Pangrasa kaula mah asa teu mempar tina ugeran jeung aturan. Kula tumanya mah wajar we sarua jeung watur. Ari kudu deku jeung nyemah mah da lain jaman karajaan atuh. Jeung lain jaman tai kotok di lebuan ayeuna mah. Prawe biasa-biasa teu umum kawas jaman feodal we. Tema Ki Jabur. Para wargi anu mulia, kumaha atuh ketakna Ki Jaladri harita? Asa dilawan ku Ki Jabur, memang Ki Jabur nyarita mah bener.
memang kudu kitu ayeuna mah geus lain jamana, lain jaman feodal deui, lain jaman kerajaan di mana hiji somah meni kudu para mitra nyemah-nyemah kanu jadi pingpinanana atawa kunu bakal gegedean di dinya. Ayeuna mah geus teu umum jalma teh dina kaayaan perah we biasa sakumaha biasana. Atuh lamun silih hormat teh mah aya ugeran nu tangtu dina ngoning kumaha carana silih hormat. Harita Ki Jaladri, barang ngadenge caritaan Ki Jabur kitu anu siga-siga na manangtang kamanehanana, anu siga-siga na mah ngalawan kamanehanana, atuh tuluy nyarita bari nyentak. Teu bisa. Teu bisa sia. Aturan dewek lain deui. Sakabe jalma urang dia geus jadi ceklan dewek. Kasup sia deui. Teu bisa Jaladri, na dikira urang lemur ieu sieun kabeh ku lelewa anjeun. Teu pikeun Si Jabur moal aya nu diameuan. Salila aya di jalan bener mah. Yeuh nanjeurkeun bebeneran bari ngabrantas kadoliman mah tugas manusia deuleuh. Bising teu nyaho eta teh tugas manusia. Ayeuna kaula mah nanjeurkeun bebeneran nepi ka iraha ge dilawan ku kaula mah. Ulah kena-kena anika jadi jelma gagah. Yeuh sok sanajan jangkung moal ditarajean deuleuh. Ah, kabina-bina teuing meni ngunghak pisan ngahina pisan kadeungeun teh. Buang sia. Sia geus kumaha nyarita kitu hareupeun dewek. Ngandung harti sia aya bonar. Tadah beureut dewek. Jalat. Ki Jaladri langsung mukakeun peureup nu diarah beungeut Ki Jabur. Atuh puguh we lamun segeuna mah para wargi sadaya. Harita peureupna Ki Jaladri ka beungeut Ki Jabur moal teu bencar atuh sirah Ki Jabur. Sedengkeun peureup Ki Jaladri teh bejana cenah aya kana 100 katina beratna dina ngoning ditonyokeun ka tangkal ge nepi karbah komo lamun ditonyokeun ka sirah jelma moal teu bencar atawa pae saharita. Tapi kumaha ka Ki Jabur? Ki Jabur harita tuluy nyarit hampura lain cucungah jeung calutak Jaladri. Sama lain mah kapaksa sakabeh kajahatan anika kudu dibongkar. Ki Jabur ngareundeuk terus ngakilak miceun peureup Ki Jaladri. Wah, alak-alak cumantaka tetela sia geus jadi musuh dewek Jabur. Awas deureuh. Ki Jaladri antukna jadi bener-bener kahudang rasa amarahna. Nafsu ngagedur amarah teu kawadahan. Nyaan bener-bener manehna nafsu, meni geus hayang bener-bener manehna ngerekam ka Ki Jabur. Lamun bisa manehna hayang nyekek terus maehan sapada harita. Kumaha akibatna? Akibatna mah dina dertarungna campuh antara Ki Jaladri jeung Ki Jabur geus teu bisa dihalang-halang deui. Itu ieu pada-pada ngabela pamadeganana. Mun Ki Jabur sasat ngabela diri keur kapentingan balarea, sedang Ki Jaladri ukur keur mentingkeun diri pribadi wungkul, manehna hayang nanjeurkeun kakawasaan di eta tempat bari ngahina ka deui. Kumaha satrasna paramita? Dina karikatan gerakna memang Ki Jabur mibanda tata gerak jeung ilmu silat nu teu bisa dihina basa. Estuning lain kosong bolostrong atuh Ki Jabur teh. Santeuna atuh. Manehna ge kungsi guguru ilmu komo kungsi masantren sagala. Malah kumaha ajengan diulik, dibere ilmu panemu jampe pamake oge disanggeuneungeun ilmu agama teh, ilmu-ilmu keur kaprigelan ge dibere. Di antarana ilmu main samalah Ki Jabur disagedengin ngulik kaparigelan silat. Kabatinan ge Ki Jabur nyidem kakuatan tanaga lapisan muka cida hebat. Da memang atuh, jelema teh teu bisa ditingali kitu bae. Lantaran ai jelema teh kasebut nage dee teu bisa dikobet atuh para mitra sadaya. Sok sanaos jelema hatena dee teu bisa dikobet. Laut jelo bisa diteleungman tapi hate jelema sok sanajan dee moal bisa dikobet. Samalah harita oge dina hiji lolongkrang nu hade, Ki Jabur mampu ngasupkeun teungeulan anu langsung ngagebros kana dada Ki Jaladri. Syuk jabron, dua peureup Ki Jabur dina gerakan atuh hujan silantang nengokeun kana dada Ki Jaladri. Awak Ki Jaladri ngagigegreueus oge pikeun Ki Jaladri. Umur-umuran ngajawara di lemurna kakara poe eta. Map aya nu mapakan kana kaluhungan elmuna. Puguh teungeulan totong Ki Jabur. Harita disusul tepus keuleungan kenca, mundur merapna ka Aki Jaladri nepi ka ngaheung. Barang jeung ngajebrodna teungeulan Ki Jabur, Ki Jaladri ngagoak awak ngagigeug. Jedol sia. Aduh,
Aduh, kurang ajar sia. Ki Jaladri rewas terus ngagoak. Jih, eta mah cana naon baraya. Yeuh Jaladri cana naon nu kitu mah. Kakarasa eutik tai kuku akan geura yeurasakeun pinoan jurus nu kadua deuleuh. Ceuki jabur mancing amarah Ki Jaladri. Tumerapna Ki Jaladri memang nafsu, luar biasa nafsuna. Lir ibarat harita teh seuneu nu keur ngabela-bela di banjur ku bensin. Atuh tuluy ngagedean nguntap-nguntap. Wah, montong sombong si setan. Cemak itung-itung dewek mere omer pikeun Andika malah dek jadi patelukan. Ulawaka seuri sia deuleuh. Ulawaka seuri kena-kena aing bisa ditumbuk ku sia. Teu karasa. Itung-itung dipencetan nu kitu mah. Sok si maju. Najis deuleuh. Kaula kudu jadi patelukan Andika jeung dewek kudu maju mah. Nyamun ngajakna dina jalan bener mah teu nanaon. Dewek jadi patalukan sia oge, tapi geuna jalan bener. Ai kitu mah. Andika ngalakukeun pagawean teu eureug. Sareng teuing dewek kudu jadi patalukan. Jelema mah perah we di alam dunya masing-masing hirupna satata dina sagala-galana. Eueuh nu luhung, eueuh naon kajaba pingpinan jeung bawahan, ge aya aturanana anu kudu dipake. Lain ieu mah sangeunahna dewek we kalakuan teh kaluar tina ugeran teu puguh teuing sangeuk dewek jadi patalukan sia mah. Tapi kula kusabab kalakuan kisilah mengpar tina aturan nya wayahna. Batan kawula kudu jadi patalukan langkeula leuwih hade, maneh kudu jadi patalukan dewek deuleuh. Setan sia rasakeun yeuh. Ki Jaladri terus sematak ilmu, ilmu batin sedang Ki Jabur ge sarua dirina waspada. Da saha atuh aye Ki Jaladri. Dua jawara geus sarengse harita teh arek tarung ancur-ancuran pikeun ngadu jajaten. Para mitra sarengse, rengse teh ngaluarkeun ilmu kitu. Rengse masang kuda-kuda maksudna. Harita dua jawara, siga nu rek bebeakan dina ngoning ngadukeun jiwa, siga nu rek ancur-ancuran. Heuleut sababara menit dua jirim ting belesat antukna teu bisa disingkahan deui dua awak ting celemerot bantrok kakuatan dina elmu batin. Dua dampaleungeun Ki Jabur ngepang puh ceulik Ki Jaladri, sedang Ki Jabur oge teu leupas tina mamala ti Ki Jaladri. Tak-tak Ki Jabur keuna ku teungeulan ti Ki Jaladri dina jurus tumpur ludas nu dihijikeun jeung jurus teungeul ujungan. Kumaha akibatna para mitra eta jurus tumpur ludas jeung teungeul ujungan? Senengkeun jurus eta akibatna memang hebat. Mun Ki Jabur awakna nepi ka ngarempeyak, sedengkeun Ki Jaladri awakna ngacengkang ka tukang, tetempoan harita ranyai kararoning. Jabur, poye sia geus jadi musuh kula. Tur poye sia masih kene bisa hirup, tapi jagoan mangsa bakal datang deuleuh. Siapa ka modar ku aing? Ceuk Ki Jaladri ngomong kituna teh bari terus ngejat. Karasa dua puhu celina meni asa torek harita dikeprak teh atuh ku Ki Jabur. Sadengkeun Ki Jabur teu pisan ngajawab tak-tak asa semplak. Ki Jabur maksakeun hudang tapi nyaeta ku sabab rongkahna. Harita teh kakuatan Ki Jaladri nu pamustungan Ki Jabur teu inget di bumi alam. Mirengeuh kaayaan Ki Jabur kitu sakabeh urang lemur dukuh gentak muru ka Ki Jabur. Aduh, kakara poe ieu teh mung aya jalma dua ni kaki Jaladri. Da memang atuh kudu geus mangsana dicegah petapulah Ki Jaladri kitu teh ngarugikeun ka urang lemur. Harita ceuki odeng nyaeta bapa nasi uhil sobat nasi gomrang. Tuh, nya sakieu kawani dibandingkeun jeung urang mah. Usuk paraya mah ka tempat aya urang baran euy. Hayu atuh. Antukna awak Ki Jabur nu geus kapiuhan tuluy dipayang. Kuki Odeng jeung Ki Rastam. Keur waktu harita, Ki Odeng jeung Ki Rastam manggul awak Ki Jabur. Tiba-tiba hareup aya saurang jalma lalaki nuju ka jajalaneun anu keur disorang ku Ki Odeng. Si horeng eta jalma lalaki sidik pisan, lain ulian tapi si gomrang. Mang Odeng, saha anu dipanggul teh Mang? Jeung kunaon bet dipanggul deui? Aye. Nah juga Ki Jabur, cenah ceuk si gomrang reuwas. Puguh bener. Ieu teh Ki Jabur jeung gomrang. Ari jeung gomrang nawar ka mana tuh? Ceuk Mang Odeng. Ulan ku tante Ki Jabur. Aduh. Kusaha Mang.
Kusahan pi kakieu mang? Cek si Gombrang setengah ngarebut awak Ki Jabur. Wah, pukil lalaku nama jangnya. Barabat atuh Mang Rastam nyaritakeun kajadian lumangsung tarung antara Ki Jaladri jeung Ki Jabur. Dina ngoning ngadongengna estuning para mitra meni lalaunan pisan siga anu harewos lantaran manehna ge sieun lamun kadenge ku ulon-ulona anak buah Ki Jaladri. Dahasa henteuna meureun dibejakeun, lamun seug dibejakeun tinangtu mamalana berat pikeun dirina. Lantaran santeuna dina hiji waktu manehna baris dialapati ku Ki Jaladri. Atuh para wargi sadaya, barang barabat Mang Rastam nyaritakeun kajadianana tarung antara Ki Jaladri jeung Ki Jabur. Sanggeus tamat cacarita pok Mang Rastam mungkas obrolanana. Tak kitu jang lalakona teh. Jadi Ki Jabur teh bantrok kakuatan jeung pihakna Ki Jaladri. Dih, kutan Ki Jaladri gelut jeung Ki Jabur, aduh. Karunya teuing Ki Jabur ayeuna mah kieu tumangnya. Keun ye Ki Jabur rek dibawa ku Uing. Mang duaan wayahna marulang deui we. Nah dieu memang ye si Uhilnya ka si Uhil wayahna kudu datang ka imah Uing kitu. Aya bada mikeun anu penting. Harita si Gombrang atuh sasahat ka Mang Odeng nyaeta ka bapana si Uhil. Sasahat sangkan si Uhil nepungan. Nyaga atuh rek kitu majang. Jawab nu duaan bari terus duanana marulang deui. Sanggeus masrahkeun heula Ki Jabur ka si Gombrang. Saditinggalkeunana ku Mang Rastam katut Ki Odeng si Gombrang nyarita sorangan. Ih, kurang ajar wawelek si Jaladri duh. Wah, waras ya awas ya. Awas rasakeun sia. Cik si Gombrang para mitra bari terus muru ka imah Ki Jabur nu aya sisieun lembur duku. Poe tuluy nyerelek waktu tuluy lumaku marengan jeung muterna alam nu terus muter. Teu karasa beurang kaganti ku peuting poe atuh peuting kaganti ku beurang. Harita peuti poe ka poe ti minggu ka minggu peuting nu jempling ukur di papaesan ku sasatoan jeung dicaangan ku rapangna bentang-bentang di barung ku sorotna bulan mun kabeneran keur bulan moncorong. Di tempat Ki Jaladri, peuting eta Ki Jaladri henteu duaan tapi rempeg jeung anak buahna. Aya nu ngaran si Odong minangka jalma kapercayaan Ki Jaladri. Peuting eta hadir nohonan parentahna Ki Jaladri. Lantaran lamun disebut rapat teh mah harita teh gempungan nu disebut rapat pleno. Duh, rapat pleno cenah para witra. Terila kadenge Ki Jaladri muka carita. Teteupna seukeut ka sakabe anak buahna di dinya. Hiji-hiji dipencrong, hiji-hiji ditingali, hiji-hiji ditaliti ku Ki Jaladri. Tinangening mencrongna ka anak buah tu kabeh keueuh nu wasa kudu adu teuteup jeung Ki Jaladri kabeh ngeluk tungkul. Anu harita memang Ki Jaladri penting cenah rek nyarita hiji masalah anu aya patula patalina jeung urusan dirina jeung anak buah. Mitra kaum dangu, telila kadenge Ki Jaladri muka carita, teteupna seukeut ka sakabe anak buahna. Eh, sakabe anak buah dewe, Andika mangka kudu ngarti naon pangna dionang lain dina mangsana. Dewe kapaksa ngondang ilai kabe ari sabab kapaksa. Kapaksa dewe rek minta tanaga bantuan ti sia ka asup anak dewe nu ngaran Siranu. Nu kiwari Siranu geus lain budak deui tapi geus dilapis ku elmu kakuatan rongka. Ngan sacana ilai nyaho pangna dipanggil peuting ieu. Cek Ki Jaladri ngabagi paneuteup ka sakabeh nu aya di eta tempat. Si Odong terus kedal ucap. Upami teu lepat salira mareogikeun tanaga bantuan, dumasar aya saurang jelema nu tos bantu cucunga ka salira. Nu teu payus dipayunan ku salira kitu maksade? Cek Ki Odong, bener euy. Bener. Bener pisan tetela Andika payus disebut wawakil kula Odong. Ya yeuna kieu de. Dewe krek meurih pati ka Andika sakabeh. Peuting ieu keneh ontrog imah si Arnasan terus datangan imah si Jabur. Kabeh podaran ka asup si Gombrang. Nu kabeh pokona mah tong aya nu disesakeun. Kumaha si leung sanggup ngalaksanakeun pancen ti dewek, ha? Jeung hampura euy caritan. Pokona mah dewek ieu lamun kurang
kurangna mata kaharti ku silain lantaran dewekeur digruruk ku neuseul nafsu anu ngakedur lantaran nafsu dewek luar biasa lantaran kungsi dewek tarung jeungan si Jabur. Cek Ki Jaladri bari neuteup ka Ki Odong. Memang antara tarungna jeung Ki Jabur geus aya kana belasna poe, geus lila para mitra, malah mungkin aya bulana. Tapi nafsuna Ki Jaladri teu leungit-leungit. Dina ngoning manehna marentah ka anak buahna, hahaok teh lain bobodoan, memang geus biasana kitu. Lah, percayakeun we ka Si Odong. Moal nguyang tanaga peuting ieu keneh nu disebatkeun peuting ieu keneh teh baris ngalayang jiwa na kabege bah tenang we lah syukur we mun kitu. Tah jigra ari dit wayahna kudu beunang ka kabeh tong aya nu disesakeun. Podaran kabeh caremkeun kabeh ancurkeun kabeh mun tong aya nu disesakeun. Cek Ki Jaladri. Atuh geus kitu mah pihak anak buah Ki Jaladri nu dipimpin ku Ki Odong kebat ngajug-jug ka lembur anu pangheulana ngadatangan imah Ki Arnasa. Sedengkeun Ki Jaladri sanggeus ditaringalkeun ku anak buahna kebat Ki Jaladri nuju ka pangkeng Mas Romlah. Nyimas Romlah. Sadatangna teh ret Ki Jaladri ka Nyimas Romlah nu keur diuk bari ngalamun. Baku si aya geus heuleuman lamun teh. Mikiran naon ha? Mikiran geus modar. Oh, bari teuing si Lembak Madu. Jadi cacing aina ge. Aina mah kieu we Nyimas Romlah. Ti poe isuk urang kudu pindah tempat deui. Sabab naon kiwari mimiti beriji jelema-jelema nu ngakalakeun ka pihak urang. Ku ayeuna tarung jeung pihak Ki Jabur, yeun nimbulkeun hiji masalah lumantar meuni urang pindah ka tempat sejen. Urang nyieun tempat anyar, urang nyieun paguron anyar di dinya. Urang ngawangun kakuatan. Harita ceuk Ki Jaladri. Waktosna sae.